بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا Wajibkan Allah dina ayat itu Allah mengabari khobar dunia. Dia Allah parantos menunjukkan Quran dan Nuh kawan sate. Nah dari Quran itu harus itu berana. Dari melaksanakan agama harus ada kesulitan tingkatan Quran. Jadi Quran itu sudah dialog. Dan itu lagi kita mengenal. Kedua, nur. Nama dimaksud nur ini cahaya ilmu. Ilmu langsung dialog. Kita kata sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Hari yang ketika tidak bisa disebutkan lagi ilmu ayat menjadi cara nama berbudi gawe kumaha cara hidup itu nama ilmu sering mencontoh simpulit bisa dan lumayan menasab itu nanti kita bisa menyusuri bisa tetap berat bisa nanti jiwa kemudian nanti bisa mengalami penting cara ini kalau disebut kepada kita atau berobat kesorakan baik dengan nah ada kenalan kepada masyarakat Tuhan yang bahan diajar di bilang orang mereka kamu kemudian kita kita kemudian sampai mayor teruskan kamu cuma nah itu jual mayor itu kok kalah para wisata itu ibarat sakada hidup masyarakat bisa sakada hidup tapi malah bukan hidup itu memakai aturan maka segera hidup dengan segala masyarakat dan hidupnya tidak berkait. Segala yang hidup dasar hidupnya jelas, cara jelas, tujuan jelas. Makanya kita yang berulang orang melawan orang. Segala berulang orang lebih memberikan jalan. Kalau dasar hidupnya, dia mah pakaian baik jelas, saya mah kotor. Yang orang polos itu pada itu berjalan, saya terpakai kalau seperti itu berulang. Minyak rambut payu pada itu yang dikalikan ini sisir wae disepet pengajaran di madrasah setelah akrib sarafah nah ya nama teu payu aku libre guru itu video saya mulai punya kalau dia apa santren kalau kita ya budak ini bukna teh rancung kalau huruf
Hari tadi jelas tuh. Panas ngeriuh. Jadi adina. Jadi Allah ngalungsukeun burhan jeung nur. Naon burhan teh? Alasan ngalaksanakeun agama mah kudu nepi kana tingkatan burhanun. Keun kene teh ulah. Kadua nurun, nur teh ilmu. Ari hirup teh kudu make ilmu. Malahan bodoh teh kaasup kana najis eta teh gitu. Orang-orang yang baik adalah yang lepas dari kenajisan kebodohan. Tadi si kuring anu bikin contoh, da hari hirup anu bener mah kudu make ilmu, sakadar hirup masalahnya ge bisa. Jika si kuring tadi metik kita neusuling bisa, ngan teu bisa ngalagukeun. Tong baru kudu sejen kusorangan wae teu ngeunaheun kadenge. Nah gitu. Jadi kudu make aturan tak kitu hirup oge. Kedah jalan jelas dasarna, kedah jelas carana sareng tujuan. Taina seueur barudak anu katingali teu jelas dasar cara jeung tujuan hidup. Ieu kumaha kahareup nah gitu. Tumawi pesantren, madrasah itu semuanya adalah menjadi sarana untuk mewujudkan manusia yang hidup teratur. Orang ada macam dolar, kita orang paling ngadongeng lah. Ayah budak tukang ngangon domba, ngaranna teh Haban Nako. Jeung batur-baturna sok ngangon domba, manehna mah make kongkoro, baturna mah henteu. Hari make kongkoro teh lain gaya, lain resep lain, ieu mah ciri we. Kuringna teh ieu make kongkoro. Mun teu make kongkoro lain kuring gitu. Jadi karena dirina sorangan wae geus teu wau hirup. Biasa nangon tak sok koleran, pesare jeung baturna teh. Aya nu royong, kongkorong dipinahkeun kana gigireunana. Manehna udang nyapa kongkorong dulu ngaureng hari kuring mana. Ya pan kuring mah make kongkorong. Hari teh aya di gigireunana di baturna ngaureng we. Anta anak. Kuring maneh kuring mah. Tah itu bab gambaran seueur jalma nu teu nyaho saha ari kuring teh. Wah hirup saneunahna jadi pamimpin saneunahna da teu apa teu saha kuring itu. Cukup penting saudara. Pentingna ilmu teh. Malah seueur jadi pamimpin ya Pak sarimak iki da lain. Ceuk bapana teh ka budakna jam cenah ieu doma teh 5 pek angon ngan kade bapak teu ridho mun dipangangonan batur milang doma jadi genep gitu. Bae teu ka hati. Ieu doma teh 5 pek angon hujan dan bapak teu ridho mun dipangangonan batur milang doma jadi genep. Katos. Nah, jika tidak mendengar kita, pada ini tepat seueur, kasebut we jabatan luhur, kasebut we jadi pamimpin, tapi nah, kahitung jadi domba. Tangke di tempat pangangonan, lamun aya anjing ngagogok, hujan tong digogok, deui pan hujan mah anak abah. Tidak, gitu lah kembali lah. Dina kitab Syu'abul Ibadah ya, dicaritakeun aya nu mangon domba tengah poe ieu. Keur manekroid sudani hidungna beres ning hidungna teh Pak. Tengah poe atuh beuki heran dua. Ku Ibnu Umar aja dipegat di tawaran cai
karunya bisi rek minum ditolak Pak. Kok Umar ge kaget, nah make ditolak. Cek Umar make teu dae, make ditolak. Jawabna teh Pak, tuh ieu hese bisa juga urang ana soimun. Bayangkeun Pak. Di padang pasir tengah poe. Ditawaran cai teu dae ana soimun keur puasa keur saum sunat. Cek Umar make sarung. Bari ngamot ieu jenapan kuring teh. Biru isu-isu bareng jeung doma keluar pas sore balik bareng jeung doma di pangangonan bareng jeung doma mun kuring teu saum naon bedana ya kebae cenah mari kieu babna bab ilmu dia ya tak itu. Para wargi sadaya, hari ilmu itu pan aya dua rupa, aya nu lahir tina kreativitas manusia. Di urang masuk disebut ilmu dunya gitu lah. Aya anu teu langsung ti Allah, wahyu, sok disebut ilmu agama. Hari ilmu nu lahir tina kreativitas manusia mah bukan kepastian, Pak. Dan sakadar tatanan perkiraan. Dokter wae bubaran teh make ilmu tapi anggar wae da perkiraan bukan kepastian. Ning dokter ari bubaran teh mere obat minggu hareup tadi deui insok kitu. Maksudna teu ditingali kumaha hasilna da bukan kepastian atuh Pak. Bapak Ibu ulah nyangka dokter ngala duit itu tidak kadidik lain eta. Rek ditingali hasilna juga kumaha. Nah perlu ditingkatkeun dosisna atau dikurangan gitu teh. Ngalah duit mana nomor hiji. Nah gitu Pak. Jadi ilmu manusia itu hanya sekedar perkiraan. Siumberi sok ngeureuyaan. Beres, tadarus jadi dokter, sugan teh dokter teh pinter gitu. Anggar cenah sadima geus moyok teh lain moyok da buktina. Ieu cenah sakola di fakultas kedokteran teh heubeul kok mau heubeul. Hanya hubul pintar-pintar. Naon cara buktina? Eta buktina. Tiap tahun di wisuda di fakultas kedokteran teh ratusan ngalawan reungit we teh geus. Jadi naon leuwihna kitu? Mun ilmu duniawiah mah teu tiasa dipake sombong teu. Cek simbeuring naon tah? Buktina heuh kitu we cara manusia. Numawi upami teu make agama hirup ngamal jadinya karena ilmunya bukan kepastian. Aya riungan gabungan barudak mahasiswa di ITB, Unpad, UPI. Hari anu ngalulungguan teh budak ti jurusan filsafat. Kuningan filsafat. Fil teh gajah. Filsafat teh buntu. Dan begitu Bapak Tengku waktu dengan hakikat ribut. Nah muncul patarosan dan mencari hakikatnya muncul patarosan hidup manusia itu mau kemana? Cek simperi kita pakai agama sok. Harinya mah boga rasa pintar, hari hidup manusia ke mana sok? Nah intinya Pak untuk kabeh. Mana cing kalau pintar teh. Jadi hidup kurang teh ke mana gitu? Tuh gitu Pak kadinya wae lieur Pak ilmu manusia tetapi nyai berat mahasiswa maksakeun ngajawabnya hidup ini untuk mati gitu. Atuh janji hidup untuk mati mah teu kudu sakola ngagoler we. Lah teh kumaha Pak? Nya Pak, sok atuh tong make agama sok. Tah kitu Pak. Perluna ilmu teh. Perluna ilmu agama, tanpa agama ana jam kasebut pinter jabatan nah manfaat jelas. Kurang teh pandahar unggal poe. Bari dihitung biji vitamin. Nah, kalau beuki kolot beuki rayon lain beuki kuat. Dahar unggal poe dihitung biji jeung vitamin tapi buktina pan kuduna mah tamak kuat, kuduna mah cek ilmu mah nah gitu Pak.
ibu-ibu pan pakai alat kecantikan dia 3 gadis kene. Mau dihitung ke 100 juta ke biayanya. Nah, beki kolot teh ka lain tambah geulis. Gitu tuh. Punten tapi sanes kayak nageun sanes punten. Nah, ibu-ibu di dia pan geulis, bareto mah. Jadi kemana hidup seperti itu sok tong make agama. Tong make ilmu agama seperti apa? Jika. Jadi perlu kita ilmu agama. Wa anzalna ilaikum nur ta Quran. Jadi ringkasna jauh tina Quran hidup jelema moal bener Pak. Moal beres. Saya bereskeun masyarakat dijauhkeun tina agama teh beres kumaha Pak. Moal bisa Pak. Bohongan itu. Kamu ayeuna make jeung agama dilecehkeun apa diruksakeun. Agama memberi jawaban. Al-Baqarah ayat 28 bahwa manusia hidup untuk hidup, bukan hidup untuk mati. Proses perjalanan maut hirup itu Pak. Al-Baqarah ayat 28 itu Pak. Namanya eta gini, hidup untuk hidup. Nah, hirup nanti kudu make ilmu di Allah, pakai urusan dunia memanggalah. Tapi lamun tanpa ilmu agama dinyatakan idola di mobil. Boga sapinter tapi dina kebodohan. Para wargi sadayana. Takut Allah dilumuskeun jika cai hujan gitu. Ilmu teh pek kesaraya. Sakumaha kabagianana gumantung kana wadah Pak. Lamun ngawadahanana ke ember yang menang saembereun. Ngawadahanana ku rantang sarantangeun. Ngawadahanana ku gelas sakelaseun. Wadahna mah gede ngan ditakukeun nyangre pas hukum Pak. Tah jika cai hujan kamu jawab. Tah kok wa'anzalna ilaikum nuron mubin. Para wargi sadaya. Salenggah karasa pamake ilmu. Hiji bab akidah. Nu jaman-jaman musyrik disebut jahiliyah itu karena ke dalam kebodohan. Kapan manusia teh makhluk nu terhormat Pak. Makhluk anu unggul tibatan makhluk nu seje. Lamun jalma rek ibadah rek tagalu tawadu kudu ka anu langkung luhur atuh. Kitu cek ilmu pada kaharti. Tuluy ibadah kana patungnya teh sarua teh ngahinakeun maneh tah. Tong borok kana patung berhala kapapada manusia wae ibadah teu meunang paling tahasus menghinakan diri. Kudu ka saha kudu kanu luhur atuh saha teh bagi Allah. Tapi pada pernah ke dasarnya alasan ku Allah dina Quran sok pekjana na ayat salian di Allah menghidupkan. Firaun ngaku pangeran. Masyarakat ngaku Firaun sebagai Tuhan. Kahiji masyarakat bodoh. Kedua ini masyarakat kesieunan. Sebab tindakan Firaun mah dolim, ibadah maut akan ngaku gitu dah. Nu katilu mah penjilat, banyak kepentingan gitu Pak. Ngaku nate lain dina hate sama Pak, keperluan eta. Hari Nabi Musa mah pintar, punya ilmu, punya keberanian menentukan sikap, bukan penjilat. Kemarin ada ke lain gitu. Firaun penasaran, nanyakeun ka Musa jeung Harun teh, "Paman Rabbukuma?" Mun kitu saha tuh pangeran anjeun duaan? Nabi Musa ngajawab, "Rabbuna alladzi a'ta kulla syai'in khalqa summa hada." Tapi mah jelas make ilmu sikap teh Pak, akidah. Pangeran Abdi Sadaya mah
nu parantos maparin karena setiap ciptaan teh bentuk-bentuk tersendiri. Ari pirangan geus ciptakeun aku pangeran teh. Nabi ka ayeuna moal aya jalma nu bisa nyiptakeun makhluk. Ari nyieun tina plastik bentuk laleur mah bisa heuh, Pak. Ari ngahirupkeun nyieun bentuk manusia jadi patung bisa, ari ngahirupkeun kabeh ieu moal bisa iwa ti Allah. Nalika orang Yahudi nanya ka Rasulullah, yas'alunaka 'anir ruh. Kumaha saudara? Qul ruh min amri rabbi. Ruh mah eta urusan pangeran kaula. Tos we teu ieu moal bisa. Nah, teu make agama aprak-aprakan jadi ngatahayu. Mencari Tuhan. Di gunung aya nu kawasa, di laut aya nu kawasa kitu we. Tungtungna teh aprak-aprakan dina katahayulan. Lamun hasil tahayul jadi keyakinan disebut syirik. Cerita keagamaan ketuhanan patali jeung tahayul disebut khurafat. Amal-amalna bid'ah. Jadi paket Pak, ya mau bisa itu pasti. Jadi itu Pak. Nah, jadi hiji ka akidah ge kudu make ilmu. Dina surat Al-Imran diingatkeun syahidallah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti la ilaha illa huwal azizul hakim. Jadi jangan menggunakan akalna mah itu pasti mengakui ini. Nabilah akal jelema ada yang menciptakan maha kawasa dan saha nyiptakeun tah di dieu pentingna wahyu teh. Tah anu maha kawasa teh Allahu ta'ala. Hiji dapat tos beres ku ilmu mah berarti pami ngaku aya nu kawasa salian ti Allah bohong. Secara mantek oge pada dasar itu bisa diterima tuh Pak. Mun aya mah kawasa 2 atawa 3 usut Pak. Pamina poe ieu jam sakieu teh ceuk maha kawasan ieu hujan. Ceuk nu saurang linteu nyatana teu hujan berarti nu netepkeun hujan eleh. Mun nya kawasa eleh. Nah, jadi itulah satu apa? Perluna ilmu dina akidah. Terus hari kamu urang mah datos terdiruk deui. Urang mah parantos yakin nu maha kawasa teh Allah. Nah, gitu Pak. Terus tong dilepas deui. Kade kacampuran ku unsur-unsur syirik. Kesakala rupa kadinya yang muruna teh. Daya aktivitas berarti ke ngaitna ka Allah. Nah, itulah. Kurang nyimpang sakedik papa corona. Pan menikeun sararea teh. Tapi kan jadi stres masalah atuh Pak. Anu nieu atuh. Apik mah kudu ngajaga sehat kudu tapi pangusturna teh sanakeun ka Allah mah nieu atuh. Kapan meme aya corona ge nu maot manggeureuy. Dan stres nu sieun maot tuh Pak. Jalanilah hidup. Da urang mah tos aya keyakinan sagala rupa Allah netepkeun sakakeun. Ayeuna panjang riweuh. Loba teh nu kasieuna. Biasana nu kasieuna kumaha teh jelema anu kana dunyana kaleuwih itu teh. Hubud dunya wa karahiyatul. Nah, biasa we atuh Pak, urang udah teribul maot beukeun mah ada geus waktuna. Ya itu mun aya di dieu pamana ibu-ibu anjing maot teh pek wae atuh kumaha. Pan urang mah video kagok disebut maot teh. Nah, gitu gambaranna. Mun syukuri kana mal misiun mah jika sieun diudag ku anjing leutik. Ari anjing leutik mah teh ditaliat ku rantai gede. Bande teh sieun teh merenah. Madeg-deg sieun tong baru muda kurang mau rantena we dipung teh tuh.
Tah jika kitu bae sangakeun ka Allah tah teu saena ge ka mana. Nah itu batu akidah itu menentukan. Kudu make ilmu akidah gitu. Ngarah merenah. Perwargi sedayana. Kedua ibadah. Ibadah tanpa ilmu mah bener. Entong marah beramal mencari nyaho entong Pak mau beres. Gimana dongeng di kades itu Gunung Puntang. Memang ngaji tak saja aya dongeng saya. Begitu kasih murid deh. Kayak orang yang jauh saya. Dongeng heula jeung saya teh mana we. Anggar cenah usah dinulis ngaledog batu. Sampai ngikeun heula. Aya jeger-jeger ari sampai salat. Nah, cing halus sok kudu itu. Nya aya jeger salat subuh 4 rakaat. Teu dicarekan kumaha jeung ari mane salat subuh 4 rakaat jawabna teh geus beung-beung dae gitu. Kudu make ilmu atuh. Teu bisa Pak, make beung-beung dae segala. Balik we, pagi jeung batuna jeger deui rek salat subuh. Tanya kumanehna ka mana salat subuh, sabaraha rakaat? Nya 2 rakaat tuh. Aing wae 4 rakaat dicarekan. Maka kita mah ada beramal tanpa ilmu mah bener Pak. Semain dia bijil we kaidah ibadah mah teu meunang dipigawe dianggap batal mun can aya parentah. Nah gitu Pak, bayangna we imah kudu make ilmu atuh pada ibadah teu bener. Terbiasa mempundai catatan anak gimana? Ilmu orang terbatas tuh Pak, tadi oke Pak. Allah Maha Pintar mah. Aturan terus diatur ku Allah terus tong dicampuran urang 4 urang mah bodoh. Tuluy nyieun aturan ibadah atuh ngarusak kana apa ti Allah Maha Pintar gitu. Terus we tadi jalan dulu. Nah, itu Pak. Kayak ulama dibagi aya ibadah mahdoh, aya ibadah ghair mahdoh. Naon dari ibadah mahdoh teh? Coba tanya. Naon dari mahdoh teh? Minang pan ibu teh nyarita ieu mah mahdoh, ghair mahdoh. Naon dari mahdoh? Mahdoh teh males. Bahasa Sunda mah murni urang mun warna hideung teu kacampuran. Malas we hideung teh eta mahdoh. Ieu mah malas we ti Allah, menentukeun waktuna Allah, menentukeun gerakanana Allah, menentukeun jumlahna Allah, menentukeun bacaan Allah. Urang mah tinggal miga we. Contohna salat kitu we, waktuna ku Allah ditanggukeun. Jumlahna ku Allah, carana, bacaanana Nabi ge sebagai hamba wajib melaksanakeun, sebagai rasul wajib nyontoh. Ari ghair mahdoh mah bersifat global, tek we carana mah kumaha maraneh asal kahati ku akal, asal teu ngalanggar syariat. Ari nganapakahan pamajikan ge anak wajib, ibadah. Hari nikah ibadah sanes. Ibadah, hari ibadah kada dihukum, kada dicare. Nah, ibu-ibu jadi jemput. Sabaraha jumlah napakona irah kumadinya kan itu goer mahdoh, tapi tetap nilai ibadahnya. Aya ganjaran Bapak matak tong harares atuh mikeun ke pamajikan. Bro, itulah satuju ibu-ibu. Bogo kahayana. Tong asa-asa bro 30.000. Itu goer wayahna can nyaho mah tong warag beramal. Tapi sakapeun mah beramal terus berjalan ngan ilmu nuntutkeun bae lah teu naon. Ke di dieu aya tahapan disebut islah, memeres. Salat nulis dipigawe tapi merenahna bertahap sabab ngaji ge bertahap. Aya nu ngangkat leungeun ka luhur Allahu Akbar.
Sakitu lain Agustus. Saeutik jadi Allah aya saeutik Allah aya Pak. Rasul sabaraha urang. Jadi rupa-rupa. Ya. Sedekah teh mun alungun aya nu dina buku, aya nu dina dada, dina hangan, nu digigir. Nah jadi rupa-rupa itu. Nah itu Pak. Jadi nu bener mana tuh mau dijawab tadi dia aya buku, tadi dia aya buah. Pokoknya mah kudu maca dipakai dawa ka batu sok penelitian ngaran kitabna disebutkeun sahih dhaifna diterangkeun di dieu sok mangga we. Nah gitulah. Mangga kedah dibaca nya cenah tulisan asal maca we nya hiji usararea mulili tapi ka kitunya pikiran. Bekat ciga pisannya beda kitu. Sugan detik itu orang Jawa. Ilmu hasil penelitian nepi kangaran kitab nawe disebutkan tingkatan hadis sahih disebutkan nah ilmu tuh Pak kudu nah itu kena bertahap lah aya turun karena sujud depan panangan heula aya tur heula waktu sujud aya dirapetkeun dampal sukun anu patuh jeung kenca cekat tina sujud aya nu dipeureupkeun. Uwe aya deui mun salat berjamaah kudu andal dapat suku teh berapa hari alasanana kudu merapatkan barisan ada dapat suku kudu andal di bedeung teu kumaha bener teh ampun Pak papalatak bisa tadi aya terus aya di dieu tadi teh we ilmuna udah kudu merenah para wargi sadayana sim kuring ditegur sholat di daerah Cimalaka bade ngaji ke Majalengka ya sholat lohor teh kosor pada panggil nyambah beres sholat istirahat tuh Pak dan teka harti waktu laluasa kok mau uli maka pangandaran bawa duit bawa bekal bari salse dari sholat kosor ya begitu dalil atuh Pak. Nah hari di tempat sorangan kerhajatan ribu anggar itu 4 rakaat. Ada halil Pak. Semberi jadi tegur. Sepuluh orang teh hari dirinya cenah salat naon mendingan sakedeung gitu. Semberi seri beda kolot nenggorna. Eta cing bapak ge salat naon mending heula. Udah ini lagi sakedeung Pak. Tah syukuri mah ieu padayun Pak. Surat An-Nisa 101 Faida darabtum fil ard falaisa alaikum junahun an taqsuru minas shalah. Mun anjeun tirit-tiritan di bumi teu naon poso salat. Saur Rasul ari poso teh eta sedekah ti Allah. Faqbalu sedekah tarima sedekahna jadi kosor langsung sae. Ngantam oge sa upami kosor langsung sa itu Pak tadi dalilna. Lah gitu para. Jadi dina ibadah perlu make ilmu kesulitannya lah masalahnya. Nya kitu deui dina muamalah da perlu make sama tuh Pak. Moal beres teu make ilmu mah. Tah mun ilmu anu pasti bener mah ieu arti nu ti Allah. Nu diwahyukeun dalam Quran Rasul didugikeun ka urang nyatana Al-Qur'an Sunnah. Sedangkan ilmu lahir tina kreativitas manusia mah berdasarkan perkiraan. Numawi upama ibadah parantos ninggalkeun Quran Sunnah nganggo perkiraan pikiran kacau jadi apa? Jadi bener teh relatif. Tapi teh heula gambaran bab pentingna ilmu dina agama, dina ibadah, ilmu nu langsung ti Allah. Nah, namun periodis yang beri ngadugikeun nyatana geuning anu boga ilmu teh aya 3 golongan Pak. Aya nu kaasup ahlu syubhat, keun urang anu agama pepah ilmu umum ada yang ngakeun mah. Datas paralisa nih sampul wae jadi naon wae yang bisa ada make ilmu.
Aya menjadi bolu, aya menjadi kurupu, aya menjadi uleng, aya menjadi inilah kopak gitu teh. Eta mah duniawiah, Bro, silakan. Nah gitu Pak, kan yang orang ilmu agama we lah. Ari nu boga ilmu agama gitu ya Pak. Ilmu tina Quran Sunnah kabagi kana tilu golongan. Kahiji asup ahlus syubhat. Nah, jadi secara adab orang yang berilmu agama harus punya keyakinan. Ima asup ahlus syubhat. Kedua ahlus syahwat. Katilu ahlul ilmi huwa ahluhu. Pirang-pirang zaman boga ilmu agama tapi terlepas tina penyakit keraguan-raguan. Ini harus dihilangkan. Asa teu afdol we tahiji we tambahan dina agama teh di ahli ilmu nu terlepas tina penyakit keraguan-raguan. Asa kurang afdol gitu. Tambahan nalika temu ilmiah kita ayati Suriah Nahdlatul Ulama khususan ayati Majelis Tajik Muhammadiyah di Dewan Hisbah Persis. Ya di antaranya si Kuring diutus. Nah bahas mengenai metodologi turun istinbat ahkam. Jadi persatuan Islam pantas kandungan pak metodologinya tidak sembarangan mengistinbat hukum. Para mubalik, para ustaz kedah maca agama pak. Dan sebering dengan bantun, namanya bantun hukum iya metodologi turuk istinbat ahkam. Silakan dipelajari di pesantren itu harus untuk tingkat mualimi. Pados mengistinbat hukum teh ayat pangjejerna. Nah, dina hari tadi ayat perbedaan kaidah di Muhammadiyah nanti jadi dapat. Sebenarnya ada bikin kita sepakat, ulama sepakat bahwa hadis dhaif tidak bisa dijadikan hujah. Contohnya jumlah rakaat dina salat tarawih 23 teh aya hadisna 25 aya tapi doi gitu kan. Persatuan Islam tidak menggunakan hadis dhaif sebagai hujah beramal. Artinya Nahdlatul Ulama lain gitu Pak, kaidahna teh dhaif ge hadis. Nah, ini terjadi perbedaan beramal. Nah gitu Pak. Ada orang menyentuh bisa tidak bisa. Nah dua tiru teh margi kaidah berbedanya. Margi kaidah beda akhirnya menyerahkan salah masing-masing gitu Pak. Malah salat di Muhammadiyah bisa para siacan ada dua kaidah masing-masing. Macam lain pasti ya. Bajeun we ngadu argumentasi. Beres, itu salah. Nahdlatul Ulama ada 3 kembali dari oge gitu. Ya cenah versi 11 tos pokoknya tempat ya. Beres ya Pak. Ini jalan tuh ya Pak nanti ilmu teh. 11 sayang ke surga, seperti itu mana timah. Ngerian. Seri nasi beri jika harian. Kepancing bantu kita ke surga. Nah, kebatui kaliwat. Ya ibadah lain ilmu aja Pak. Lain dalil lima Pak. Ya pikiran nanti cuma dia kesah para saya. Sesuai pokoknya 11 ke surga, berarti ke surga jadi Muhammadiyah itu jadi tanya nanti ilmu baik seperti itu 11 ke surga, berarti ke surga cek nanti ilmu teh baiklah gitu namanya jika surga gitu begitu baiklah ya sebering ditanya macam begitu kan 11 ke surga, berarti ke surga maknya ke surga itu 1 jum ini 1 jum betul kan kayak di surga berarti lu ngomong nyawa 11 ke surga mah 11 we balik tong tidak lain dari Pak lain dari Pak. Nah itu Pak, jadi di persatuan Islam
Nenek beramal kudu didayangan lah dalilna ilmuna malah dipariksa sahih adalah doi kumaha istinbat tina Quran. Tah aya anu ahli syubhat kita gitu Pak. Mun saeutik masih tenepi tambahan. Mun sakit masih tenepi maka lahirnya tambahan-tambahan dalam agama adalah dari ahli ilmu tapi terlepas dari penyakit keraguan-keraguan. Dari tiru bodoh mah itu Pak disebut ahli syubhat. Nu kadua ahli syahwat. Ilmu ngan sakadar dijadikan alat untuk kepuasan hawa nafsu, untuk kepentingan duniawi. Leheun ilmu umum Pak agama jadi rusak. Ilmu agama paling parantos jadi alat untuk kepentingan manusia. Kan orang Bandungan ini bapak anu ngadalil, bapak berhujah pakai agama tapi jelas membela kebatilan. Kayak mah Pak munculna tina di luluguan bareta ulama Yahudi. Balalinter Pak yaktubuna kitaba biaidihim tsumma yaquluna hadza min indillah liyashtaru bihi samanan qalila. Mereka yasa ajaran dicampur aduk ditepikeun ka umat hadza min indillah padahal bohong. Naon tujuan pagawean kitu liyashtaru bihi samanan qalila. Umawi upami agama parantos dijadikan alat untuk kepuasan duniawi rusak, umat tersesat. Buat apa? Nukati rumah ahlul ilmi wa ahlu. Nu boga ilmu benar-benar ngagunakeun ilmu teh dijadikan alasan beramal, dijadikan hujah beramal. Ilmu tina Quran Sunnah. Numawi ringkes aya wae dina Quran Sunnah mangga kaim agama daya entong. Lamun urusan anak urusan duniawi ka hati ku akal teh ka hati entong gitu ya Pak. Darah teu lieur umat karunya Pak. Lamun urusan dunia ka hati ku akal mangga teu entong. Ka hati ku akal oge bade ngilu bade itu terserah urusan dunia. Urusan agama dalil ku akal teh ka hati dalil aya tahayul. Entong atuh mah dipaksakeun deui. Ka hati teh ku akal rumah sampai dampak sampai ibu. Da kotor ka hatinya mah teu naon da kotor dampak sampai tidak dampak sampai bersih mah make cai kembang naon maksudna. Kok mah jeung leuleut mah cai coba dikaitkan karena keterangan surga di bawah telapak kaki ibu. Kan gerak-gerakan kena baskom. Atuh entong dipaksakeun deui. Dalil aya. Sim kuring teh dipaksa pak kudu nganteur da budak teh daek ngaji jadi nyaah ya Allah. Kawin ka urang pakidulan. Dan betina teh usah kumanya kita geus diskusi geus ngabejaan keukeut we upacara nijak nol kudu aya yang sawer teh kudu wi geus beureun teh ngajawab tadi ke 1 jam sakuan aya sebenarnya ibu itu padahal boleh jeung budak eta tuh Pak gampang maca nama ditegur jawab we ke jeung liwet kitu anjingna berantah Pak pasarahkeun akad nikah mundur jeung beureun teh dalam mendekat mereka balik tuh Pak. Nya pas acara eta Pak nijak nol teh diasomkeun sugan teh moal wadiun Pak. Teu nyangka jeung beureun teh. Nya disakuan. Wadiun teh budak teh. Nah cenah kala disakuan jawabna teh jiga penting bisa. Kira jeung liwet. Tapi bari ngadaden kasimpulin budak teh wah silaka. Manehna beunah budak teuing eta masa sepuh Pak nyampeurkeun bari baeud amak Pak. Bakman nyarek teh itu cimpa abdi mas mah
ilmu baturan itu paul Pak itu sih mangga we mangga itu abdi mah teh nyari kan abdi merek nanya we naon jeung ari endog dicakeun sanes tuh tina jawab jembe we Pak udah kahan ya Pak ku akal nan mengkol tapi sawer ku duit we cara teu badir jadi dijandok badir itu pokoknya cek sim kuring mangga bapak mangga tapi mas saya mah nyarek nanya we deui jeung dari deui ade Pak itu lain Pak eta deui diabulkeun di parulungan menang 5.000 6.000 eta teh merek dijeungkeun kamana wae cenah lain Pak lamun ngijeungkeun kudu marulangkeun Pak lain cenah tumanya ngijeungkeun merek cenah tahun merek cek Islam tong nyiksa kan kitu nya Pak ieu mah kajian merek dipikeun ngadu sirah aduh ampun Pak ya kitu ngabagikeun zakat korban nyawa ngabagikeun kurban tapi damping sakit kumaha atuh Pak ieu bereskeun nih Pak terus itulah patudan jadi sakurang gunakeun we ilmu teh jadi pegangan jadi alasan untuk beramal ilmu nanti Allah teh Quran sunnah aya Quran sunnah urang amalkeun teh aya tok itu Terlalu serena. Jadi hiji di antara adab orang yang berilmu adalah lepaskan keraguan. Kurang ada mah contoh ini Pak. Lamun urang keur salat tuluy ragu-ragu hidup teu tuluykeun tong salat. Tuluykeun Pak. Dan yakin mah tos wudu. Da batal mah eta nu ragu-ragu batal teu tong ngabugu keraguan. Sangat terus kakara yakin elek yakin deui upama kadenge sorana tah itu sakitu tali geuleuh hatta yasma sautan au yajida riha teu kadenge sorana ka ambut beda apa gitu ieu mah sakitu geus ka ambut mau sararea keungkeung we aya imaman bersih deui ngariweukeun bisa. Loba kene mau bersih siap dari imam. Segitu geus bau hayo. Tapi itu tau ngabuku keraguan betulan di ibadah. Harus yakin. Upami tadi ohor wudu tuluy asar kita batal teu yakin geus wudu syarat sah. Rek wudu we bisi batal atuh lain ge ilmu teman-teman Pak. Ilmu mah tadi geus wudu. Tuluy salat lon tapi kaina asar aturan batal teu tong ngabugu keraguan atuh. Salat sah sok. Da kitu. Jadi upami urang ragu-ragu tong asa 2 asa 3 mana nu yakin? 2 terus kana 2 tambahan sejuta habis. Tong dikukut asa 2 asa 3 tuluy ge jadi asa 3 asa 4 mah. Jadi satu di antara adab bagi orang yang berilmu wayah sekel ilmu tong nyekel karagu-raguan. Ke salat yang sok aya mules beuteung aya wae Pak. Aya keluar angin ditahan we meunang teu sapanyantan batal silahkan. Ngan ulah we nepi ka tipe parket. Tapi kana dari gereja. Nyekel kaletihan. Itu batal keun we atuh kudu. Nah, itu hilangkan satu, kedua menjadi penyakit Pak. Kalau ahli ilmu itu upami tos dikuasai oleh hawa nafsu. Itu tidak beradab orang yang berilmu mengikuti hawa nafsu, justru hawa nafsu yang harus dikendalikan. Ku ilmu Pak. Numali pan bagi kusut Pak, dan korupsi teh panjelma paralinter Pak. Malah mungkin wae maranehna di antara yang merancang undang-undang anti korupsi. Tapi manehna nu korupsina gitu. Jadi ilmu dikendalikan
dikendalikan ku hawa nafsu, kadang nama hawa nafsu dikendalikan ku gitu Pak, basta tong abu hawa nafsu kayak itu nanti pan mendorong kesombongan, ketakaburan ya dan korupsi menepalani karena orang bodoh pada sidik saya korupsi cuma apa yang jabatan itu boba tidak ada kesempatan. Tapi pan orang yang dipertanyakan bukankah mereka tahu kita teturunan yang gitu Pak. Kalau bawe alasan nama Pak karena terakhir ibunya kayak ibu kate ulah nepi kana dorong saraki ngalanggar da apa secara ilmu ieu haram tong dilabrak yang gitu. Tapi da ibu-ibu di dieu mah katingalina soleh percaya lah da eta we nyarita ka saraki di mata geunah kana hate ibu-ibu di dieu mah meureun. Alhamdulillah Bapak tuh kan kenal nyake imah leutik boga sorangan kenal nyake montrak alhamdulillah ieu tuh nyake motor butut alhamdulillah ya dorongan jadi kenal tuh Pak. Tapi nah kenapanya tetangga mah kabeli mobil monggo alhamdulillah eta hakna deh tung nanti kalau jadi baik cek salaki nate meureun boga barisan geus maksudnya supaya gempe namanya kun lapor penting teh Pak teh boga barisan menjadi intel hade ya cek salaki nate meureun balik di kantor teh dagang sapan Bapak mah teu maksudnya supaya gempe nanti bae kalau namanya kundui lapor deui kacana warisan boga dagang teu naon atuh rajin Pak turutan dari balik di kantor teh naon we dibawa gitu dan duit dibawa gitu cek salakina teh ieu lain rajin nu kitu mah teu bener istri soleha memang gini benar teribu kan jujur begitu ayah kene nyamana jujur mah ira kabagianan keuheuh salakina teh nu elok nu kitu pusing sugane mah aya we eta ari gelo sararea maresep we cenah coba jadi gelo kabeh kitu tong mantong. Ilmu bukan alat untuk kepuasan hawa nafsu, justru sebagai pengendali. Nah, satu di antara yang berilmu tidak beradab apabila ilmu sudah dijadikan alat kepuasan hawa nafsu. Entong Pak. Gimana dongeng di rumah sakit jiwa. Kayak pasien rumah sakit jiwa naik karena dia banera. Tapi kalau wakil sering turun. Bisa kurang lebih hari baturna gilu naik. Tapi kalau waktu sering turun, kembali ke dasar pasien itu. Bisa kurang lebih dibandingkan lunta naik. Tapi kalau waktu sering turun, eta petugas ningali wis tiluan cenah ayana gitu. Penasaran petugas Pak, naik itu maneh. Tapi kalau waktu sering turun, mana tu catur nak coba? Kalau kabel itu, kedua tidak pasien di rumah sakit jiwa tu Pak, nusuk dengan piskuat tu kan bahaya. Nusuk begitu Pak. Petugas dari luar, cek petugas kena bagus begitu. Ada ikannya itu, kita mengaderet Pak dari ngambek. Dasar petugas gila, masa di pispot ada ikan? Itu kan mana biar orang apa? Yang itulah Pak. Jadi kurang tinggiskan hilangkan. Ilmu manusia itu dalam tataran perkiraan, bukan kepastian, bukan pegangan. Tidak bisa jadi pegangan Pak.
Tapi ilmu ti Allah itu pasti dan itulah pegangan ini. Tapi kade ilmu ulah dijadikan alat untuk kepuasan hawa nafsu, tapi menjadi pembimbing dina lengkah dina beramal. Hari akidah kudu kumaha jeung ilmu salat kudu kumaha keur muamalah panjang lah paseueun sama tos sajam sakitu ya. Bere patarosan bade aya mah mun teu aya tong maksakeun maneh. Ngan bab salat kitu saya Pak. Ihtisan 10 masalah seputar salat dan isbal. Isbal teh lancingan nutupan mengucap